Putra anu mulia, wilujeng tepandang sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangga tuh para wargi, carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan urang lajengkeun. Ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nincak bagian ka-10. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Capkeun harita panon poe beuki luhur, numawa babandang beuki jauh, malah mageus tereh tepi ka balai desa. Telila sareng rombongan pawadria tepi ka balai desa, di dinya geus nyampak palurah jeung para bawahanana. Bareng jeung kitu ti pojok balai desa aya nu ngagorowok horeng Indra nu keur diuk bari udud. Tayohna kaget nempo Rukala. Eh, Rukala? Selamat datang euy. Aduh, nuhun si lain katangkep. Kumaha si leunya euy? Kamana manehna ini nitna? Cek Indra bari nyerenges seuri, manehna bebas ditahanan teh. Ditahan teh bae teu dipanyara, sabab sajabat gede jasana. Memang lain jalma jahat tapi ngan kababawa bungkul. Malah ku palurah geus diperiksa harita para mitra kalayan taliti. Hasilna matak ngagumirahkeun ka sararea ari Rukala. Barang ngadengi aya nu nyarita kitu meni ngaranyu. Terus ngarewet ka Indra terup dua panon pateuteup Indra nyerengeh ari Rukala kekerot. Nahan amarah mata burahai beureum tapi teu nyarita. Jeung deui tongongna disurungkeun ku Aki Saruni bari nyarita. Mondo ngaranna geus ya Rukala, hayo maju siang beusing di mabuk aing. Aki Saruni keuleun. Tolonyong Rukala ti jongklok ka hareup terus maju deui ka jero balai desa. Ari pawadria geus diuk dina bangku panjang, palurah kaget teu nempo nu daratang teh pok naros. Pak RK mawa naon ieu teh geuning eta diborogod kitu jiga-jiga tawanan perang ye. Aduh, waduh, isuk-isuk geus kadarieu bari bawa babanan. Saur palurah bari neuteup ka Rukala pok pawadria ngajawab. Leres palurah ieu teh tawanan perang sungap disareng rerencangan wengi tadi teh. Perang sareng dua garong nanging nu hiji mah kabur. Nu hiji katangkep ieu pisan jalmina sanupa. Pawadria nunjuk ka Rukala. Palurah unggut-unggutan bari nyerengeh ngarasa bungah nu taya papadana. Jeung reueus boga RK nu kesit jeung tanginas. Teulila pok palurah nyarios deui ka sararea. Hahaha nuhun atuh. Sok carali ka dieu, aduh kuding seueuran ieu teh. Sareng eta tawanan sok sina diuk dinya tah dina korsi caket Pak RK. Ari saur palurah bari nunjuk kana korsi nu kosong keneh. Ari Aki Saruni jeung Bahwiha Wihara Katut Hansi. Dariuk hampir bareng pok palurah naros deui ka pawadria bangun dariana teh. Saha ngaranna Pak RK eta teh nu geus diperiksa jadi tawanan teh? Da geus diperiksa atawa acan? Teh nu disebat Rukala teh apa dupi nu kabur teh si leunyai sih. Jawab pawadria bari manggut. Palurah imut socana neuteup seukeut ka Rukala keur kitu torojo Indra nyampeurkeun. Gek diuk digireun pawadria tapi teu nyarita cicing we ngabandungan keur papariksa. Teulila pok palurah sasauran deui. Oh Rukala ngaranna teh. Halus pisan ngaranna teh, tapi hanya kan ingang ka jalma jahat. Dedeh teuing Rukala anjeunna geus salah tincak. Paingan atuh Indra gogorowokan tadi da geus wawuheun meureun. Kumaha anjeun betah jadi bangsa teh Rukala? Palurah naros ka Rukala nu ditanya teu ngajawab. Kalah ngeluk tungkul bari renghap ranjung sarerea jempe.
atu pok palurah naros deui. Gina kalaka ngahuleng. Pok jawab nu yakin da moal dipahala ku kuring oge. Ngan hayang nanya bungku asal kudu jujur ngajawabna. Sok jawab heula nu tadi, betah jadi wangsa teh rukala tetep ngeluk tungkul. Tapi lila-lila majung nyengkatkeun sirahna, pok ngajawab kalayan tegas. Abdi mah sanes bangsat balurah. Turumaos jenten bangsat eta mah sebutan batur we. Cek rukala bari terus tungkul. Cakakak palurah gumujeng malah sarea geseuri. Ha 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 ha, ya kitu na aya anjeun rukala. Nyatuna naon ari mung disebut bangsat mah lantaran memang hanap teuy. Sigana mah pantas pikeun anjeun disebut garong kitu meureunnya. Garong geus sanes palurah, jawab rukala tetep tegas. Nyatuna naon ari mung mah da kuring ngamoal maksa. Lantaran nubaka ngabuktikeun ka anjeun mah lain caritan anjeun. Tapi kalakuan jeung pagawean anjeun jahat. Pek cicing heula kuring rek nanya kanu geus nangkep ka anjeun. Saur palurah bari terus ngareret ka pawadria. Pok naros kalayan sase. Paerka na geuning kitu manusia teh. Disebut bangsat mung disebut garong komo. Nah kumaha ieu teh nu sabenerna na geus yakin yen ngaran rukala teh bangsat cing jelaskeun heula. Saur palurah bari neuteup ka pawadria. Pok pawadria ngajawab. Ari perkawis ngaku sareng teu nama eta mah ada parantos biasa atuh palurah. Jarang aya bangsat nu daek jang naon teh disebut garong. Tangtuna ge da moal ngaku nanging abdi mah moal nyebat bangsat moal nyebut garong. Eta mah kumasaena bae nanging nu yakin. Jalmi nu jenengan rukala wengi tadi kapenak nuju ngelamprang di lembur poyan. Nu janten tanggal waler abdi kanggo ngajaga keamanan. Atu saja biti kitu rukala ngider tengah wengi bari tergos kula makideung. Atu salajengna deui rukala teh parantos nganiaya ka tilu rona dugi ka kapaehan tiluanana. Salajeng deui dumasar kana katerangan ti Jang Indra. Yen rukala jeung sileunya teh pagaweanna ngagarong. Atu ditambih deui ku katerangan ti Bahwihara yen bumina parantos kaungahan ku garong. Kalain seueur hartana nu ical. Hal ieu parantos dilaporkeun ka bapa kamari. Atu sajabina ti kitu anu nangkepna teh sanes abdi nanging dibantu ku Aki Saruni sareng ku Bahwihara sarta dibantu ku Tilorona. Tah ku jalaran kitu ayeuna mah mangawai nyangakeun ka palurah. Nah rukala teh bari disebut bangsat atanapi garong eta mah tilangkung palurah nanging kanggo namihan katerangan tiasa naros ka Aki Saruni sareng ka Bahwihara. Kitu deui ka Jang Indra nu kaleresan ayeuna aya di dieu. Tah kitu katerangan ti abdi mah palurah, cik Pawadria. Nerangkeun ka ayan rukala atunya palurah imut pok nyaur deui. Kahar diatukeun urang pariksa deui nu leuwih taliti. Da memang ari nurutkeun katerangan Indra mah kitu. Taina kumaha nurutkeun Bahwihara narukala teh yakin jalmi jahat. Palurah nareret ka Bahwihara nu ditanya gancang ngajawab. Yakin palurah? Margi lomari abdi parantos nu da seusina sung dikukur ku si rukala jeung si leunyai teh. Mali maupan ka janten anu ngi kamari parantos dilaporkeun ka palurah teh. Pokona mah abdi mah ngaros yakin yen si rukala jalma jahat. Pagaweanana ngagarong. Kudu dihukum jelma kitu batu teh tuman, matak ngaruksak. Bahwihara meni tegas nyaritana. Siga nu hayang puas pisan. Palurah mah ukur imut mariksa jalma nu terus. Terusuh jeung teu kasar tenang we. Kaharti geus sakitu ge cukup. Ngan perkara ngahukuman mah lain bagian urang. Aya deui nu leuwih wajib. Tah ayeuna kuring rek nanya ka Aki Saruni. Kumaha pamadegan Aki mangga abdi pasihan katerangan supantos langkung yakin. Sateu acana ieu babanan dibantun ka kacamatan ku abdi. Suruh palurah bari ngareret ka Aki Saruni. Atuh nuhun palurah, Aki teu parantos dipercanten. Kanggo maparin katerangan sung. Ninaan si rukala sareng si leunyai, kieu saleresna mah palurah. Si leunyai sareng si rukala teh aya kawitna mah murid Simkuring. Nanging duanana parantos lami teu aya nepangan ka Simkuring teh. Taraya wartos, taraya nalaratanana.
Nangin kalau resandin dan kamari pasosan dan silu kalah sarang silu nyai darah tangga dorompo. Si ganyu inya ngaku keneh ka guru si kasim kuring deh. Ngaku guru kasim kuring. Nyaku sim kuring. Ditampi kalayan kabingahan nangin eta dua jam. Tiba dia mundut di warah dari ulin silat. Nangin kusim kuring di wirid deh. Karena pengajaran ahlak sereng kalakuan sa dinintan. Nah, aduh namai gebuk buka serta canaya setengah jam. Dua nana ngajak-ngajak amitan serta tekenging dihalangan. Nusa terasna tinggal leos weh ningalkan rorompok. Lupina bayi ngaraos hanya eh. Pedaku simkuring itu dipapatahan kena jurus silat. Nanging dipapatahan kena pijalanan nuhade. Atu salah jengna tadi wangi. Aki ngiring ngarona di lemur moyan semargi dipundu turung kujang wadri Aceh. Serta kaleresan sim kuring deh hasil newak hiji. Jalma nuli curiga. Margi ka ayahnya matak salempang. Malih mati lurona jantan korban su. Barang ditewak tetelah si Lukala nyayo pisan jalmina su. Jantan ayahnya mah yakin si Lukala te jalmi jahat. Serta sim kuring sejabo boleh kepalula. Jen si Lukala serang si denyai. Ayahnya senes murid sim kuring. Margi kalakuan enak. Toja iya, patukang tonggong serang harapan sim kuring. Malih mah, sim kuring jang jika diri pada milarian sila nyai dugi kakak penak nasu. Sarja upami katewak pada dipasrahkan kali wajib. Tak itu keterangan ti akide. Cik Aki Saruni, nyarita bangun sumanget naker. Lantaran memang bener-bener kehel kedua muridnya. Numeng par tina ajaran nusa bener. Oh, janten kitu nuhun atuh Aki. Eta keterangan kalintang saena serta kuring percanten kana kasauran Aki. Malah ngaraos bingah ku ayana Aki. Kagungan maksad bade milarian sileunyai, tah kulantaran kitu. Abdi ngahaturkeun nuhun ka salira Aki, mudah-mudahan laksana sakumanu dimaksad ku Aki. Taina kuring bade tumaros ka Aki. Bilih Aki peryogi ku bantuan, mangga geura saurkeun. Naon nu tiasa disangakeun ka Aki, saur Palurah bari neuteu. Atuh nuhun Palurah upami tiasa masim kuring teh bade nyamut Jang Indra. Bade dibantu milarian sileu nyai, margi tangtos Jang Indra teh bakal terangeun ka japa nyumputan sileu nyai. Tamung sakitu we ka peryogian sim kuring teh suh. Jawab Aki Saruni bangun dari anaker. Leng Palurah ngahuleng bakat ku bingung. Lantaran Indra mah dibutuhkeun pikeun mere katerangan ka patugas di kacamatan. Tapi akhirna pok Palurah ngawaler. Kahartos ki kahartos. Eta teh saya pisan nanging hanyakal ari Jang Indra kalintang diperyogikeunana ku kuring teh. Kanggo masihan katerangan nulangkung eces, nulangkung jelas. Ka para patugas di kacamatan atanapi di kantor polisi. Nanging kanggo ngarengankeun pada malan Aki mangga ayeuna mah taros we Jang Indrana. Nah di mana panyumputan nu jahat? Rupina mah ku katerangan ge tiasa Aki. Saur Palurah bari ngareret ka Indra. Nu direret umeuk tanda ngarti. Oh mangga atuh Palurah sae kitu. Keun ku sim kuring bade ditaros Jang Indrana. Ujak. Cobi Aki pasihan terang, nah di mana panyumputan silenya itu? Ujang terang ada napi hinta? Cek Aki Saruni bari ngareret ka Indra, pok Indra ngajawab. Kantenan itu terang maki, silenya emas sok matuli di guha. Pernahna di lamping Gunung Pariu, pernahna kapal Kidul, rada ngulon. Rupina Aki ge uninga kadinya mah sakitu eka terangan abdi mah. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo Aki. Oh, syukur, ujang, syukur. Kaharti ku sakit duge, daki nyaho ari ka Gunung Pariu. Keun rek diteang kadinya ku Aki, sarta rek ditewak sina beunang. Terus tunjung sileuh nyai da. Nuhun, ujang. Aki Saruni kacida bungahunana ngadenge katerangan ti Indra. Tah, kitu ae na maki. Rupina cekap sakit duge, atuh salajengna mangga ieu mah geura maruli. Sarta ieu babandang ditampi ku kuring, ayeuna keneh bade diteraskeun ka kantor polisi pikeun diayakeun papariksaan leuwih caliti. Ngan bahwihara nu parantos kabongkaran bumina wayahna kedah ngiring.
Bili di itu periogi ku katerangan ulangkung jentre. Tak itu ya iya nama. Saur palurah bari ngareret para mitra. Kasararea. Hari rukala ngeluk tungkul. Teloba carita haritate para wargi sadai. Asohlah. Thank you.
paramitra anu mulia. Geus kitu mah tuluy arinit deui. Pawadria mulang kalemur moyan jeung hansip saurang. Aki Saruni mulang kalemur lio ari palurah angkat ka kacamatan dibarengan kubah wihara. Sarta harita ngagagiringkeun Rukala jeung Indra nu saterusna Rukala dipariksa kudu wajib. Sanggeus sagarupana beres palurah jeung bahwihara mulang deui kalemburna ari Indra dibawa kudu wajib. Tapi teu dianggap hiji sakitan ngan saukur butuh ku rupa-rupa katerangan. Ari Rukala kulantaran kalakuan tetep kasar jeung teu boga kasopanan. Manehna dikirimkeun ka kota pikeun dipariksa leuwih taliti deui di pangadilan. Tuna heula kaayaan Rukala jeung Indra kitu di palurah jeung bahwihara. Aina caturkeun Aki Saruni manehna jongjon leumpang ngajugjug ka lembur lio. Lantaran hayang buru-buru tepung jeung pamajikanana sarta hayang geura ngabejakeun pamangihna. Teu kacatur di jalana Aki Saruni geus tepi ka lembur lio. Barang sareng kabeneran papangih jeung Mang Ihsan. Pok Mang Ihsan nanya ka Aki Saruni bangun kaget. Uluh-uluh. Muli di mana ki wajah kieu paranto sumping ti panjabaan? Nah di mana kulem teh? Cik Mang Ihsan bari neuteup ka Aki Saruni. Muli tanya regreun heula pok ngajawab. Ih, ari Jang Ihsan apan aki teh tas milu ngarona teh. Tas di lembur moyan malah mahasil aki teh geus bisa nyewa ki di bangsat. Aina geus disetorkeun ka kota bangsatna ujang. Aki Saruni ngarasa reueus pedah geus bisa mantuan ka pawadria. Dina raraga nangkep jalma jahat atuh Mang Ihsan mani olohok pok nanya deui. Oh, muli ti lembur moyan aki teh. Paingan wayah kieu na memuli. Tapi bangsatna sabaraha urang ki? Seueur teh. Ah, dengan dua hulu. Nu sahulu kabur, sahulu deui kacara ku aki. Lalakona mah panjang teh Jang Ihsan. Duh, urang ka imah aki. Urang sakalian ngobrol di ditu jeung deui aya perlu ka Jang Ihsan aki teh. Rempung terempung Jang Ihsan dan dipaksa ku aki. Cik Aki Saruni bari nyereng. Puguh Mang Ihsan riwaseun. Rek dipaksa kumaha ya aki. Namboga dan sodosna naon abdi teh dara rasaan mah bageur. Tarang heurian ka aki. Oh hayu we urang ka imah aki. Di ditu urang badamikeun lantaran lalakona panjang. Yuk. Ulah loba teuing carita. Cik Aki Saruni bari ngalengkah terus leumpang lalaunan ngajugjug ka imah. Ari Mang Ihsan teu nyarita deui najancan ngarti ge cicing we. Terus nuturkeun ka Aki Saruni pok ngomong sajroning hatena. Ih, kutu puguh ari aki mah narek naon cenah make jeung maksa kai. Duh. Padang siang rek nyarati nyaritakeun lalampahan si Uning. Pada geus ngalaan daun cau di kebona. Tapi ah, sapira ku aki-aki rek kitu petak. Narek naon atunya? Kitu gerentes hate Mang Ihsan, tapi tetap leumpang nuturkeun Aki Saruni. Geulit sawatara waktu sareng ka imah, malah kasampak teh pantona muka lantaran Nini Saruni keur ngadaweung bari nyeupa. Geuning teu dia aki, kumaha kaayaan di lembur moyan teh? Aki Saruni, aya para mitra. Terus harita teh para mitra sadaya. Asup ka tepas Aki Saruni teh lantaran diukna ngahalangan Bangke Nini kami teh capek kene bang nyokotkeun lacain teh anggur ulah wa kadatanya bari naoge jawab Aki Saruni bari geus diuk dina kursi malah Mang Ihsan geus diuk ih si Aki mah meni pedit kitu ditanya kitu-kitu bae meni hese. Cara ari nanya ka kami, meni kudu buru-buru dijawabnya. Nini Saruni kukulutus. Tapi kituna teh bari ngaleos ka dapur, teuli lagi geus balik deui bari mawa cai enteh sateko. Jeung gelasna dua siki, terus dituna dina meja bari nyarita deui. Sampai katuka dina geurang nginum aki, tah caina loba. Cek Nini Saruni bari geuk diuk dina korsi. Terus ngabulaeh nyeupah ari Aki Saruni teu ngajawab. Gap kana gelas terus dicician meni pinuh. Regot minum sanggeus rada lila pok Aki Saruni ngamimitian nyarita. Waduh. Cilaka urang geus ini geus katipu ku baruda. Malah lamun kami teu init mah kalembur moyan sigana bakal leuwih cilaka.
kami bakal disangka jalma jahat ku salaria gitu. Cek Aki Saruni bari ngusapan janggot nugis bodas. Nini Saruni rewasin kakarakal karang ngarasa kaget ku caritaan salakina. Malah Mang Isan ge meni olohok bengong. Nah kumaha kitu batepala ruguh teh nyarita teh. Ujung-ujungnya buat cilaka weh. Nah kumaha cilakan jen kumaha lalakona. Cik bejaan atuh kami meh karti. Cik Nini Saruni bari kerung panonetip kasalakina. Malah pok Mang Isan pipilu nyarita da puguh ngarasa riwas. Mohon ki abdi ge ngaros kaget gitu. Kaget nutaya papadana. Nah naon atuh nu parantos kajanganan teh. Naon margina aki nyebatkeun cilaka teh. Sareng naon margina abdi bade dipaksa ku aki ka dieu. Mang Isan nanya meni murudul. Aki Saruni rada ngahuleng nyeseri leutik pok ngajawab bangun salse. Kieu sabenerna mah nini kitu nya Kajang Iksan. Ayeuna ku aki rek diterangkeun, aki teh boga murid dua hulu, ngaranna si Rukala jeung si Leunyai. Baretona mah aya dua mangkruk teh bageur tapi nya aduh. Sanggeus heubeul teu katalingakeun ku aki. Si Nurus Tunjung teh jadi jahat, malah mah jadi garong. Sarta nu ngagarong imah bawihara. Manusana teh si Leunyai jeung si Rukala. Waduh, aki teh meni asa ditinca kulu, ari ras kulu jadi murid. Baheula masuk diagulkeun, pedah kalakuan nya bageul. Kana pangajaran babari ngarti, lamun dipapatahan sakali sok ngarti. Calakan tur tereh bisa, tapi nya ari ayeuna bet sabalikna. Aduh, susah aki teh lantaran pusing ku dua murid nu kurang ajar. Aki Saruni garo-garo teu ateul sedengkeun Nini Saruni jeung Mang Isan. Meni colohok sakedapan mating haruleng bae si ganu teu percaya. Mang Isan ungut-ungutan bari gogodeg ari Nini Saruni istighfar bari rumengha. Astagfirullahalazim. Nabat kitu patut cina babanji teh. Nyerahkeun ka gurunya ngahina ka kolot. Dipikirnya ah teh mulang tai. Sangka bet kitu kajadianan babanji teh. Namun geus kitu rek kumaha tu aki. Narek diantep wae kitu. Cik Nini Saruni bari netu. Aki Saruni nu ditanya pok ngajawab. Kieu rencana aki teh nini. Kulantaran aki teh ngarasa era jeung hawira. Asa dikincak kulu ku si Leunyai jeung ku si Rukala. Poe isuk aki rek ini pikeun nyangan si Leunyai. Lamun geus beunang rek disetorkeun kana wajib. Lantaran lamun diantep mah matak damahan cilaka. Terkadang diri aki bakal kababawa atuh sabab kalakuan hiji murid jeung nu jahat. Tanggung jawab diri guruna. Tak itu maksud aki teh. Ngan rada enteng sigana masabab si Rukala mah geus katewak peuting tadi. Wacan teh tina si Leunyai unggul. Oh jadi kitu nya heus ukur atuh aki. Nuhun ari geus aya nu beunang mah. Malah si Leunyai kudu buru-buru katekuk teteh. Bisi ngerakeun ka urang ongkoh. Terus tunjung boga murid teh nya. Aya kadua mulang tarima. Ya mah kalah kang ahina. Duh. Namun kami bisa silat di parius genta beheungna si Leunyai ku kami. Cik Nini Saruni bari pupata. Mang Isan nyerenge seuri tapi teu nyarita. Oh itu. Taku kami ge moal diantep aduh. Tapi kami teh butuh ku pibatureun lantaran sorangan mah keueung. Tara aya pibatureun ngomong. Jeung deui kurang hade ini dan sorangan mah. Kulantaran kitu kami rek ngajak Jang Isan gitu. Cik Aki Saruni bari ngarewet ka Mang Isan. Nini Saruni pok nyarita deui. Yahuh, atuh kudu aya batur badina oge. Ngara aya keur paku kumaha? Pabakuna bisi aya bahaya teteh, moal aya nulungan ari sorangan mah. Ari Jang Isana daek milu ulih jeung si Aki. Nini Saruni nanya ka Mang Isana bari ngarere. Puguh Mang Isan meni ngarenyad pok ngajawab. Kieu lah nini ah oge Aki. Adi mah can ngarti ieu teh na kudu kumaha maksud aki teh mun maksud kumaha maksud aki teh. Kamu naon mah ngajak abdi sagala atuh ieu teh cing atuh pasihan heula terang abdi teh. Moal kajebat hangem lamun can puguh pilampaheun mah. Cek Mang Isan bari neuteup ka Aki Saruni. Ih ari Jang Isana teu diliekeun caritaan aki tadi. Jang Isan daek rek dipaksa rek diajak neangan si Leunyai. Lantaran si Leunyai geus puguh jadi garong. Nu ngaruksak jeung ngarugikeun ka balarea.
Kulantaran aki teh geus kolot, jeung geus kurang tanaga pikeun nyewak sileu nyai. Kudu hati-hati, bising aki mangge cilaka. Ka kulantaran kitu, aki rek menta ka Ridwan ti Ujang supaya daek maturan aki salira neangan sileu nyai. Kitu pamenta aki teh. Kumaha sanggup atawa henteu Ujang? Cek aki Saruni bari neuteup meni antem. Kuleng Mang Isan ngahuleng bari mikir. Harita teh para mitra sadaya. Manehna teu gagabah rek nyanggupan pamenta aki Saruni. Bisi kurang hade balukarna, akhirna pok Mang Isan nyarita deui. Naso heula para mitra naso naso.
Paramitra anu mulia, harita atu Paramitra Ihsan tuluy nyarita. Kahartos pamikitu maki nanging kumaha atu apan? Milarian ujahat teh kedah sadia pakarang. Kedah tiasa ngabela diri, sedang abdi teu tiasa naon-naon kana pencatat wasilat kitu tiasa. Mau pamikitu ki moal matak bahaya ka abdina. Ih, ulah salam panjang Ihsan. Gak ujah ngomong di kita ngeluut ku aki ge. Ngan sakadar maturan ukur, ngara aki teke engkehi. Jenggai ngara ayan webeja kalemur di mana angi, manggih, kacilakaan. Atawa cek paribasana katerap galingging panas tiris. Ujah ngomong di kita ngeluut, kan bahaya aki nu ngeluut mah. Ujah ngomong cicin-cicin weh. Laki dia sanggup kene ngalawan jelma saya sema. Bila kadar silenya, mua sabar kagagahanana. Sabab pangabisana kabeje ti asana ti aki. Paling kata bansa utak seletik tinu sejen pangagin lagi. Cik aki saruni, estu ngayakinkin pisan. Nyari kitu mah tena naon ki. Abisa ngematuran aki, nanging balai sabara dinten milariana teh. Cekap saminggu, cik Ihsan bangun panasaran. Sabab lamun lilating macilaka, sabab manehna ge boga anak jeung pamajikan. Nu kudu diparaban, mun eueuh anu usaha mah bisa barabe. Tapi untung aki saruni surti. Inya tang due, ari dilana mah dangarana ge neangan. Teu puguh nu disusulna. Jeung teu bisa dipastikeun dilana eta mah nya sabeunangna we. Teuing saminggu, teuing dua minggu. Gumantung kana kaayaan anak engke. Tapi yang Ihsan ulah salempangkeun anak pamajikan yang Ihsan mah. Daharna ku aki dicukupan. Da loba bari mah di aki tinggal menta we ka sini ni. Oh nya nuhun atuh. Da kitu maksud abdi nanging. Kumaha ku nini kawidian? Da kedah nini atuh nu kagungan embutan kitu teh. Ulah salempang Ihsan keun bae ku nini diurus. Nukitu mah, pokoknya majang Ihsan asal daek weh init yang si aki. Baru dah katut inung ngakeun ya, urang urus ku nini. Cek nini saruni bari neuteup ka Mang Ihsan. Puguh Mang Ihsan menibungaheun lantaran. Memang susah kaayaan harita. Pakulian eueuh ngeboncau ayeuna eueuh, ngeboncan aya caina. Sedeng peujit mah tetep kudu dieusi kaayaan pangajak ti aki saruni itung-itung kuli macul weh. Nuhun atuh nini upami kitu mah abdi naregreg. Mangga abdi bade maturan aki sok sanaos dugi ka iraha bae oge. Abdi bade bumela ka aki etang-etang ngiring milari pangalaman. Cik Mang Ihsan mah maheutkeun kasanggupanana geus kitu mah atuh teu loba dicarita. Lantaran babadamian geus rengse saterusna aki saruni jeung Mang Ihsan ngobrol ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Utama nama aki saruni ngadongengkeun lalakon dina mangsana newak rukala. Kacaturkeun isukna aki saruni jeung Mang Ihsan geus amitan karudi imah. Duanana geus sagedang dan aki saruni make pakaian jawara. Sanajan geus kolot tetep gagah keneh. Da puguh kasipuh ku pangaweruh ka patri ku pangarti. Dibaturan ku Mang Ihsan awak tegep da puguh tukang digawe kasar awak seseng jeung gede tanaga. Sanggeus sagala tarapti beral aki saruni jeung Mang Ihsan ngamimitian leumpang. Ningalkeun lembur lio. Rek neangan sileu nyai sarta rek dipasrahkeun kana wajib. Nu leumpang beuki lila beuki jauh. Malah mah akhirna masrong ka sisi leuweung. Terus ngajak mapai jalan satapa paranti nu ngarala sulu. Panon poe beuki lila beuki luhur. Panas meni morerep padahal harita teh dipileuweungan. Atu komo lamun dipilemburan, anu langka ku tatangkalan. Jauh Paramitra perlu na tatangkalan teh kieu. Lantaran Paramitra sadaya tatangkalan bisa ngajadikeun eta tempat jadi naon teh lah. Kumah iuh para wargi sadaya. Iuh hawa seger. Kitu tuh para wargi sadaya. Kumargi kitu. Di Maratos Soslami dianjurkeun. Samalah jas paragi tekad jadi tekad sarerea. Yen urang kudu micinta kana pepelakan. Kitu para mitra. Ulah ngan hayang nuar wungkul tapi kudu cinta
wudu resep kana malakna kitu. Margi upami seueur pepelakan mah hawa teh para mitra jadi seger. Moal sangar moal karaosna teh moal. Alah moal sangar karaosna teh para mitra. Sadang bayeung nya sina ye moal upami seueur pepelakan mah kitu di antawisna. Wah, sabada aya pepelakan, aya sasatoan, aya manuk lan semacam-macam para mitra. Muter gena. Muter para wargi sadaya. Siliberean. Urang ijin pepelakan teh siliberean atuh urang mitra na kumaha atuh urang kade. Naon silibereanna? Pan urang napas sih ngaluarkeun napas para wargi sadaya. Napas diolah ku pepelakan kaluar jadi hawa nu bakal diseuseup ku urang. Kitu di andawisna. Pamisiang mah kitu. Mangga urang teraskeun. Duit kemana tadi tanya? Oh, duit kasih seueur tatangkalan. Kitu para wargi teh aya ya pelak. Aya tatangkalan-tatangkalan kitu teh da. Sok aya hate jorojo ya teu da Mang Jaya para wargi. Kitu. Naon teh ngadugikeun ka para mitra? Ku pentingna pepelakan. Sangkan para wargi anu disebut naon teh langgengna kaayaan alam teh tiasa dipertahankeun ras. Kulah dugi ka pepelakan dihancurkeun timbulna wah seueur musibah we beseueur lah teu kedah digambarkeun hiji-hiji di dieu ku Mang Jaya. Panos ka uninga ku sadayana sering para wargi ngadangukeun akibat teh tatangkalan. Mangga urang teraskeun. Heuleut sawatara waktu Srog Aki Saruni jeung Mang Ihsan ka hiji tempat. Kaayaan di dinya rada caang teu loba tatangkalan nu galede. Reg Aki Saruni eurin heula ari Mang Ihsan geuk diuk dina tanggul tunggul. Pok nyarita bari ngahegak lantaran capek urut nanya. Ki, kemana tujuan urang teh? Nama gendut ka gunung ki, ari silunya teh di mana tempatna teh? Cep Mang Ihsan bari neuteup ka Aki Saruni nu ditanya can ngajawab. Kalah rarat reret siga aya nu diteangan. Unggal tempat ditempoan, sanggeus rada lila. Geuk diuk deukeut Mang Ihsan, pok ngajawab kalayan salse. Mang Ihsan, urang teh rek ngajugjug ka lamping Gunung Pariuk. Sabab nurutkeun katerangan ti Jang Indra, panyumputan sileunyai teh aya di hiji guha di lamping Gunung Pariuk. Tapi aki rada bingung lantaran lamping Gunung Pariuk teh lega. Jeung deui ka Cilah Hesena loba watu nu sareukeut. Loba gawir nu nangtawing, lamun kurang ati-ati mah matak cilaka. Tak kitu tujuan urang ayeuna teh. Ari Jang Ihsan geus nyaho ka Gunung Pariuk. Gunung Pariuk teh acana di waki. Tangi ari ngaranna mah parantos naon teh nguping tinu sanes. Da sok loba kabejakeun atuh di dinya mah. Jawab Mang Ihsan bari lumenghap lantaran ngarasa seungga. Ari ka gunung kuku ka Gunung Pariuk mah nu geus kabejakeun rada angker jeung loba sato nu garala. Aki Saruni ngahuleng sakeudeung. Pok nyarita deui. Nyakeun wae atuh hayang can nyaho mah. Daki ge kabeneran geus nyaho ieu. Sabab baheula dina waktu keur mora. Kungsi ulin ka Gunung Pariuk. Tapi da lega patempanana deui. Hayeuna teuing kumaha heula yeuh, teuing kudu ka mana heula. Na mending ka kalera dog aki nu. Bingung aki teh. Cek Aki Saruni bari musapantarang sareng waktosna ka Bujeng Seh. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung. Anu judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan. Saha nu balik ti Nusa Kambangan teu para wargi mangga antosan enjing, mangga yeuh sapara kancana haturkeun rebi mangiat saketika dinahan, mudah-mudahan para mitra salamina aya di bakal dijengan. Dilujeng kantun bae.